Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Za'ama geus nyangka za'ama geus nyangka. Saha alladzina sapirang-pirang jalma anu saha alladzina sapirang-pirang jalma anu kafaru geus kufur maranehna kafaru geus kufur maranehna. An kana sanyana kalakuan an kana sanyana mukhaffafatun ari andi dia eta anu ditakhfif mukhaffafatun ari andi dia eta anu ditakhfif wasmuha ari isimna etaan wasmuha ari isimna etaan mahdhufun eta anu dipikeun mahdhufun anu dipikeun. Ai annahum tegasna sanyana maranehna ai annahum tegasna sanyana maranehna layyub'atsu eta moal dibangkitkeun maranehna layyub'atsu eta moal dibangkitkeun maranehna. Kul ucapkeun ku anjeun bala puguh wae bakal dibangkitkeun warabbi demi pangeran kaula latub'atsunna pasti pisan-pisan bakal dibangkitkeun maraneh latub'atsunna pasti pisan-pisan bakal dibangkitkeun maraneh. Summa latunabba'unna tuluy pisan-pisan bakal dibere nyaho maraneh summa latunabba'unna tuluy pisan-pisan bakal dibere nyaho maraneh bima kana perkara amiltum anu geus migawe maraneh wadzalika jeung ari itu dihudangkeun ti kubur wadzalika jeung ari itu dihudangkeun ti kubur alallahi ka Gusti Allah alallahi ka Gusti Allah yasirun eta anu babari yasirun anu babari faaminu maka kudu iman maraneh faaminu maka kudu iman maraneh billahi ka Gusti Allah billahi ka Gusti Allah wa rasulihi ka rasulna Allah wa rasulihi jeung ka rasulna Allah wan nuri
wan nuri jeung kana cahaya jeung kana cahaya wan nuri jeung kana cahaya Al-Qur'ani tegasna Al-Qur'an tegasna Al-Qur'an alladzi anu anzalna geus nurunkeun kami Allah wallahu ari Gusti Allah bima kana perkara ta'maluna anu migawe marane khabirun eta anu maha waspada uzkur caritakeun ku anjeun yauma yajma'ukum ngeunaan poe bakal ngumpulkeun Allah kamarane yauma yajma'ukum ngeunaan poe bakal ngumpulkeun Allah kamarane liyaumil jam'i pikeun poe ngumpulkeun yaumil qiyamati tegasna poe kiamat zalika hari eta poe dikumpulkeun yaumut taghabuni eta poean karugian yaghbunu rugi yughbinu ngarugikeun al mu'minuna jalma anu ariman saha al mu'minuna jalma anu ariman al kafirina jalma anu kafir al kafirina ka jalma anu kafir bi akhdhi manazilihim dicokotna sapirang-pirang tempatna maranehna kafirin bi akhdhi manazilihim ku dicokotna sapirang-pirang tempatna maranehna kafirin wa ahlihi yang sapirang-pirang kula warga maranehna kafirin wa ahlihim yang sapirang-pirang kula warga maranehna kafirin il jannati di sawarga di sawarga lau amanu lamun seug iman maranehna kafirin lau amanu lamun seug iman maranehna kafirin waman jeung sing saha jalma yu'min iman eta eman billahi
Gusti Allah Gusti Allah billahi ka Gusti Allah wa ya'mal jeung migawe eta man jeung migawe eta man wa ya'mal jeung migawe eta man salihan kana amal saleh salihan kana amal saleh yukafir maka bakal ngahapus Gusti Allah yukafir maka bakal ngahapus Gusti Allah anhu ti eta man anhu ti eta man sayyiatihi kana pirang-pirang kagorenganana si eman kana pirang-pirang kagorenganana si eman sayyiatihi kana pirang-pirang kagorenganana si eman wa yudkhilhu jeung bakal ngasupkeun Allah kaitaman wa yudkhilhu jeung bakal ngasupkeun Allah kaitaman wa bi qiraatin yang dibaca dina qiraat anu sejen wa bi qiraatin yang dibaca dina qiraat anu sejen bin nuni kalawan make nun bin nuni kalawan make nun fil fi'laini dina dua fi'il fil fi'laini dina dua fi'il jannatin kana sapirang-pirang sawarga jannatin kana sapirang-pirang sawarga tajri anu ngalir tajri anu ngalir tahtiha hadapeunana eta sawarga min tahtiha ti hadapeunana eta sawarga naon al anharu sapirang-pirang walungan naol anharu sapirang-pirang walungan khalidina halna sapirang-pirang anu langgeng khalidina halna sapirang-pirang anu langgeng fiha di sawarga abadan dina salalawasna abadan dina salalawasna zalika hari itu asup ka surga zalika hari itu asup ka surga al fauju eta kabagjaan al fauju eta kabagjaan al azimu anu pohara agungna al azimu anu pohara agungna wallahu a'lam bishawab ilail marji wal ma'ab teraskeun Ihya Ulumuddin halaman 5 baris katilu tiluhur wa qala Allah ta'ala halaman 5 baris katilu tiluhur wa qala Allah ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamul Ghazali. Qala al-Imamul Ghazali. Radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu. Wa nafa'ana bihi. Wa nafa'ana bihi. Wa bi'ulumihi. Wa bi'ulumihi. Wa bibarakatihi. Wa bibarakatihi. Id-daraini.
daraini. Amin. Amin. Ila an qala wa qala sareng parantos ngadawu wa qala sareng parantos ngadawu saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala manana wallahu a'lam ya ayyuhalladzina ingat sapirang-pirang jalma anu ya ayyuhalladzina ingat sapirang-pirang jalma anu amanu geus iman maranehna amanu geus iman maranehna kudu tobat marane ilallahi kagusi Allah taubatan kalawan tobat nasuhan anu sabenerna al ayata baca ku anjeun nepi ka tungtungna ieu ayat al ayata baca ku anjeun tepi ka tungtungna ieu ayat wa ma'nan nasuhi jeung ari maknana nasuh wa ma'nan nasuhi jeung ari maknana nasuh al khalisu eta anu murni al khalisu la anu murni lillahi ta'ala karena Allah khalian halna anu kosong anis syawaibi ina pirang-pirang campuran anis syawaibi tina pirang-pirang campuran ma'khudun ari lafad nasuhan eta menang nyokot ma'khudun ari lafad nasuhan eta menang nyokot minan nushi tina lafad nushi wa yadullu jeung nuduhkeun ala fadlit taubati kana kautamaan tobat ala fadlit taubati kana kautamaan tobat naon qauluhu ta'ala dauhan Allah Ta'ala naon qauluhu ta'ala dauhan Allah Ta'ala manana wallahu a'lam innallaha sayaqtasna Gusti Allah yuhibbu eta mika cinta Gusti Allah at-tawwabina kasa pirang-pirang anu tukang tobat at-tawwabina kasa pirang-pirang anu tukang tobat wa yuhibbu yang mika cinta Gusti Allah wa yuhibbu
jeung mika cinta Gusti Allah al-mutatahhirina al-mutatahhirina sabirang-birang anu bebersih sabirang-birang anu bebersih al-mutatahhirina kasabirang-birang anu bebersih waqala alaihi salamu sareng ngadawuh Kangjeng Nabi alaihi salam sareng ngadawuh Kangjeng Nabi alaihi salam waqala alaihi salamu sareng ngadawuh Kangjeng Nabi alaihi salam dauhanana at-taibu ari jalma anu tobat at-taibu ari jalma anu tobat Habibullahi eta kakasihna Allah Habibullahi eta kakasihna Allah wattaibu jeung ari anu tobat wattaibu jeung ari anu tobat minadzanbi tina dosa kaman eta sacara jalma la zanba aya dosa eta tetep la zanba tu aya dosa eta tetep lahu pikeun eta jalma wallahu a'lam bissawab wa ilal marji wal ma'ab. Lanjutkan kitab Nasaihud Diniyah. Ikana naon halaman 78 jajaran ke-12 ti luhur 15 ti luhur jajaran ke-15 ti luhur Bismillahirrahmanirrahim قال الإمام الحداد رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه وببركاته في الدارين آمين إلى أن قال وقال sareng parantos ngadawu waqala sareng parantos ngadawu saha ba'dus salafi sapalina ulama salaf saha ba'dus salafi ulama salaf as-salihi anu saleh rahimahum muga-muga ngarahmat kamarantena rahimahum muga-muga ngarahmat kamarantena saha Allahu Gusti Allah saha Allahu Gusti Allah dauhanana la yakunu hantu aya dauhanana la yakunu hantu aya saha an-nammamu tukang maseakeun batur saha an-nammamu tukang maseakeun batur illa walada zina angin anak tina hasil zina illa walada zina angin anak
tina hasil jina wa min aqbahi anwa'in namimati jeung eta tetep tina sawarehna anu panggoreng-gorengna tina warnaning namimah wa min aqbahi anwa'in namimati jeung eta tetep tina sawarena anu panggoreng-gorengna tina sapirang-pirang warnaning namimah wa afhashiha jeung anu pangrujitna eta anwa'in namimah jeung anu pangrujitna tina anwa'in namimah wa afhashiha jeung anu pangrujitna tina warnaning namimah ma ari perkara kana anu aya eta minha eta tetep tina eta anwa'in namimah minha eta tetep tina anwa'in namimah ila salatini kasa pirang-pirang sultan ila salatini kasa pirang-pirang sultan wal wullati kasa pirang-pirang pangurus wal wullati jeung kasa pirang-pirang pangurus wa nahwihim saumpama maranehna wa nahwihim saumpama maranena watu sama jeung dingaranan eta namimah watu sama jeung dingaranan eta namimah as-si'ayata kana si'aya tegasna mitna yaqsidu ngamaksud biha ku eta si'ayah saha sahibuha anu migawe eta si'ayah igra al-wali kana ngahasud saurang pamimpin igra al-wali kana ngahasud saurang pamimpin biidaiman ku nganyanyeri ka jalma sa'a anu mitnah eta sahib bihi kaetaman ilaihi kaeta pangurus wa akhdhi malihi ku nyokot kana hartana eta jalma anu dipitnah wa akhdhi malihi ku nyokot hartana eta jalma anu dipitnah wajal bisyarri dari kagorengan wajal bisyarri jeung nari kagorengan lahu pikeun eta jalma anu dipitnah wa ismuha jeung ari dosana eta si'ayah tegasna mitnah wa ismuha
jeung ari dosana eta si ayat tegasna mitna azimun eta nu pohara gede azimun eta anu pohara gede mudha'afun anu ditikal-tikal mudha'afun anu ditikal-tikal ala ismin namimati kana dosana maseakeun batur ala ismin namimati kana dosana maseakeun batur allati anu takunu aya eta allati takunu aya eta allati baina ammatin nasi eta tetap di antara umumna manusia baina ammatin nasi eta tetap di umumna manusia. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعدل جميع الصلوات أهل محبتك سلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعدل سلامهم اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون ولا تؤاخذنا بما يقولون واغفر لنا ما لا يعلمون اللهم اجعل سريرتنا خيرا من علانيتنا واجعل علانيتنا صالحة اللهم ارزقنا حبك وحب من أحبك وحب ما يقربنا إلى حبك واجعل حبك أحب إلينا من الماء البارد آمين يا رب العالمين. Pelajaran kitab Nasaihud Diniyah masih membahas tentang bahayanya lisan. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan wahal yakubbun nasa finnari ala wujuhim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Tidaklah menjerumuskan kepada manusia di dalam api neraka atas muka-muka mereka dan hidung-hidung mereka dan lubang hidung-hidung mereka, melainkan hasil panen lidah-lidah mereka. Jadi lolobana anu tigebrus kana neraka ke di akhirat eta teh ladang letah. Panen tina letah baheula letah nating dipake naon teu para ruguh. Nah, ieu urang sadayana kedah ngajagi letah. Kita harus menjaga mulut. Ya, lidah kita jaga, jangan sampai kita punya lidah ini bukan menyelamatkan kita, bahkan naudzubillah membinasakan kita. Jangan sampai seperti itu. Jadi kebanyakan orang yang tergelincir di dalam api neraka, mereka karena hasil panen lidah-lidah mereka dahulu di dunia. Hasil ucapan-ucapan mereka yang mereka ucapkan dahulu di dunia. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, rahimallahu mar'an qala khairan faghanima aw sakata an syarrin fasalima. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, semoga Allah memberi rahmat kepada orang yang berkata kepada yang baik. Diusahakan ucapan kita ini yang baik, yang menjadi pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Atau faghanima, maka dia mendapatkan keuntungan. Kita baca la ilaha illallah beruntung. Baca alhamdulillah, subhanallah, astaghfirullah, Allahu akbar beruntung. Baca doa beruntung, baca Quran beruntung, baca kitab beruntung. Ya. Usahakan kalau kita mau bicara yang baik. Ya, masih banyak yang baik. Kenapa kita tinggalkan yang baik? Masih banyak.
Yang baik masih banyak. Quran 30 juz baik tidak? Sangat baik. Baca Quran. Kalau memang kita ingin mengucapkan yang baik, baca zikir, baca sholawat, baca istighfar, banyak yang baik. Kenapa kita masih memilih yang buruk? Ngapa kita masih milih yang dosa? Ngobrol, nyaritakan kagorengan batur, ngahina batur, ngagogoreng batur, apa untungnya? Masih banyak ucapan yang harus kita ucapkan. Ya, perbanyak zikir, perbanyak sholawat. Untungnya sudah jelas dunia akhirat, jaminannya sudah jelas dunia dan akhirat. Masa kita masih memilih yang akan merugikan kita dunia akhirat? Ya, jangan, usahakan. Kata Nabi SAW, rahimallahu mur'an qala khairan faghanima. Semoga Allah memberi rahmat kepada orang yang berkata baik, maka dia mendapatkan keberuntungan dari ucapan tersebut. Dan ucapan tersebut itu berpengaruh kepada hati kita. Ketika yang baik kita ucapkan, menjadi terang hati kita. Ketika yang buruk kita ucapkan, menjadi gelap hati kita. Itu pengaruh, ada hubungan dengan hati. Kalau yang baik kita baca Quran, sholawat, istighfar, Masya Allah, keberuntungannya luar biasa. Ya, di dunianya luar biasa, nanti di akhiratnya luar biasa, akan panen pahala. Ya, jangan kita abaikan, jangan kita sia-siakan. Ya, Allah sudah beri kepada kita nikmat, mulut bisa bicara, lidah bisa bicara, ini mahal. Ya, kita manfaatkan dengan sesuatu yang berguna. Au sakatan syarrin fasalima, atau dia itu diam dari keburukan, diam, tidak memfitnah orang, tidak menjelek-jelekan orang, tidak menghina orang, tidak menceritakan aib orang. Dia diam, tidak berbicara yang buruk. Fasalima, maka dia selamat. Orang tengah hina batur selamat, orang tengah gogoreng batur selamat letah orang. Ini orang yang seperti itu didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang tersebut akan mendapatkan rahmat Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu kalam ibni Adam alaih lalah. Seluruh ucapan manusia itu bahaya untuknya, akan menjadi sebab kecelakaannya, tidak menjadi sebab keberuntungan. Illa zikrullah, kecuali ucapannya zikir kepada Allah. Baca salawat zikir, istighfar zikir, la ilaha illallah zikir, baca Quran zikir. Semua zikir-zikir ini akan menguntungkan kita. Tapi kadang-kadang ketika kita wiridan ngantuk, ya, aing ngobrol mah ceng, nah gitu, aing pibag jangan maju haroream, jauh tunuh, dah eta gogodana teh, aing gitu mau ngobrol, wah eta mah, capek ngadadak, aing ngobrol mah, ya, itu, nah ini seluruh ucapan kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kullu kalam ibni Adam alaih. Seluruh ucapan manusia itu akan membinasakan dia, akan mencelakakan dia, bukan menguntungkan dia, kecuali illa zikrullah, kecuali zikir kepada Allah. Kita berdoa, kita baca Quran, ini zikrullah, ya. Baca sholawat zikrullah, istighfar zikrullah, tasbih zikrullah, ya. Kita ucapkan, ya, sholawat itu zikrullah. Nah, itu tidak akan menjadi kecelakaan kalau mulut kita dipakai untuk memperbanyak zikrullah, untuk memperbanyak sholawat, untuk memperbanyak istighfar, untuk memperbanyak tasbih, untuk memperbanyak memuji kepada Allah. Itu ucapan itu akan menolong kita. Ucapan itu akan menyelamatkan lahu, akan menyelamatkan orang tersebut. Au amran bima'rufin au nahyan an munkarin, atau yang diucapkannya amar ma'ruf nahi munkar. Kita ajak kebaikan, kebaikan sebanyak-banyaknya. Kita ajak kebaikan dan kita cegah dari
Nah itu ucapan tersebut yang akan menyelamatkan kita, menjadi keberuntungan untuk kita di dunia dan di akhirat. Kemudian diantaranya bahaya yang dijelaskan oleh Imam Al-Haddad radhiyallahu anhu, ya, kemarin sudah dijelaskan, yaitu diantaranya al-ghibah, ya. Ghibah, ya. Ghibah ini menceritakan aib orang lain, aib orang muslim, saudara yang muslim yang lain di belakangnya, bukan di hadapannya. Sebagaimana pelajaran yang lain yang lalu telah jelaskan bagaimana bahayanya ghibah, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man naru fil yabasi bi asra'a minal ghibati fi hasanatil abdi. Man naru, tidaklah bahwa api, fil yabasi pada yang kering-kering, ya, dangdaunan nu garing barang-barang nu garing bangsa dangdaunan itu di mana-mana diduruk kira-kira enggal hurungna, enggal kan cepat membakarnya itu. Tidaklah api fil yabasi pada yang kering, bi asra'a adalah yang lebih cepat membakarnya, merusaknya, minal ghibati daripada ghibah, fi hasanatil abdi pada kebaikan seorang hamba. Itu api kalau sudah membakar cepat membakarnya. Suluh nu garing gancang teu? Gancang ngaruksakna eta api. Membakarnya itu api sangat cepat. Ya. Begitu juga bi asra minal ghibah fi hasan. Tidaklah api yang kering, ya, yang membakar, ya, pada yang kering itu lebih cepat daripada merusaknya ghibah kepada kebaikan hamba. Artinya ghibah ini lebih merusaknya, cepat hilangnya itu kebaikan kita. Rusak, hilang kebaikan kita, hancur kebaikan kita gara-gara ghibah. Jadi janganlah, ya, apalagi zaman sekarang, jangan tinggalkan, jangan kita biasakan menggunjing, menceritakan aib-aib saudara kita muslimin. Wa qila wahallahu ila Musa alaihissalam, dan dikatakan telah memberi wahyu Allah subhanahu wa ta'ala kepada Nabi Musa alaihissalam. Apa wahyunya? Man mata taiban minal ghibah fahuwa akhiru man yadkhulul jannah. Siapa orang yang mati tapi dia sebelum mati dia taubat dari ghibah, asalnya dia suka ghibah, dia bertaubat dengan sesungguhnya. Orang yang mati dalam keadaan taubat dari ghibah, fahuwa akhiru man yadkhulul jannah, orang tersebut adalah orang yang paling akhir masuk ke dalam surganya Allah. Eta nu tobat, nu tobat, orang yang tobat dari ghibah nanti di akhiratnya, kalau dia mati nanti di akhiratnya masuk surganya paling akhir. Paderi, urang hayang paderi, hayang pangpayuna, gitu we. Dak areureun ngupat teh. Caritakeun kagorengan batur teh areureun di ayeuna keneh. Kemudian wa man mata musirran 'alaiha fahuwa awwalu man yadkhulun nar. Siapa orang yang mati dalam keadaan musirran, dia terus menerus tidak taubat kepada Allah dari perbuatan ghibahnya, eta mah pokoknya lamun gek si eta pasti weh ngupat deui, nyaritakeun kagorengan batur weh deui gaweana teh. Jelema nu maot musirran alal ghibah, tetap dia melakukan dosa ghibah, tidak bertobat kepada Allah. Kata Allah, bagaimana orang tersebut? Fahuwa awwalu man yadkhulun nar, orang tersebut adalah orang yang paling awal masuk ke dalam nerakanya Allah.
Kanarakana pangheulana diheulakeun kloter awal. Kanarakana kloter kasurgana kloter ayat. Na'udzubillah min. Ini kerugian jelas. Naon untungna nyaritakeun ka gorengan batur nya. Rugina geus jelas, bahayana geus jelas. Jangan ya, kita jaga mulut kita, jangan sampai ya menceritakan aib saudara-saudara kita muslim. Tutup aib mereka. Lalu Imamul Haddad mengatakan radhiyallahu anhu, beliau mengatakan wa ammal lisan fa huwa min a'dhami ni'amillah 'ala 'abdihi. Lisan ini diantara paling besar kenikmatan Allah yang Allah berikan kepada hambanya. Di antara nikmat yang paling besar yang ada di dalam tubuh kita, nikmat lisan. Coba lamun parire riweuh teu. Salaki pamajikan pire pan riweuh. Boga kahayang itu teu kada bingung atuh. Masya Allah. Di mulut ya harus kita hargai nikmat Allah. Wa fihi khairun kabir, di dalam lisan ada kebaikan yang sangat besar. Wa naf'un katsir, kemanfaatan yang sangat banyak. Liman hafizahu, bagi orang yang menjaga itu lisan. Wasta'malahu fima khuliqa lahu, dan dia gunakan sesuai dengan yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu yang diridhoi oleh Allah. Orang yang menjaga lisannya dan dia gunakan kepada sesuatu yang diridhoi oleh Allah, dia akan panen pahala nanti di akhiratnya. Jaga lisan kita ya. Wa fi syarrun katsir, di dalam lisan kejahatan, keburukan yang sangat banyak. Wa dararun azim, dan bahaya yang sangat berat. Liman adha'ahu wasta'malahu fi ghairi ma khuliqalah, bagi orang yang menyia-nyiakan itu lisan dan dia gunakan pada perkara yang tidak diridhai oleh Allah. Urang boga leta dipake maksiat karugian keur urang. Na'udzubillah min dzalik. Wa qad khalaqahu Allah ta'ala lil 'abdi yukthira bihi man min dzikrihi. Apa hikmahnya Allah menciptakan lisan untuk seorang hamba? Liyukthira bihi min dzikrih, agar hamba tersebut memperbanyak zikir kepada Allah dengan lisannya. Oba ke zikir ya, baca la ilaha illallah sing mineng, laufat Allah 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 sing mineng, zikir la ilaha sing mineng. Tong bareurat zikir ka Allah ya, tong bareurat maca zikir ka Gusti, zikrullah, baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, tong bareurat. Kata Allah dalam hadis qudsi, la ilaha illallah hisni, kalimat la ilaha illallah adalah bentengku, kata Allah. Kalimat la ilaha illallah adalah bentengku, bentengku, kata Allah. Faman qalaha dakhala hisni, siapa orang yang membaca la ilaha illallah telah masuk kepada bentengku. Amin. Wa man dakhala hisni amina min azabi, siapa orang yang masuk bentengku dijamin oleh Allah amina min azabi, pasti dia aman dari azabku. Masya Allah. Tuh geus puguh untungna mungkin dikir. Jelema rugi nu kitu teh. Paksakeun baca zikir mineng puguh, nu puguh ganjarana, nu puguh kauntunganana, daripada orang ngobrol teu pararuguh nu teu puguh ganjarana geus puguh dorakana. Wa tilawati kitabih, jeung pikeun untuk memperbanyak membaca baca Quran, siga eueuh deui bacaeun. Abdi teh buya teu gaduh bacaeun, eta Quran baca. Kumaha teu tiasa, ajikeun kalau bisa. Siga eueuh deui we nya. Eueuh deui pi obroleun teh. Padahal loba tah Quran baca. Mun bisa 5 juz sapoe. Pada salat subuh sajuz, lohor sajuz, asar sajuz, maghrib sajuz, isya
Gitu kodona mah. Gitu teh. Da teu kabujeng. Lain teu kabujeng teu maksakeun. Si kedua teh. Ya. Nah, aing ngobrol kabujeng. Aing ngobrol kabujeng. Aing keur baca Quran. Tah eta teh daek merangan hawa nafsu. Padahal waktu itu 24 jam. Kira-kira waktu 24 jam teh seueur sakedik. Keur Qur'ana sabaraha jam? Mana keur Qur'an? Lamun setengah jam ayeuna sajuz setengah jam berarti 5 juz 2 jam satu potong dina 24 jam 2 jam setengah. Lobana kalau bakene sesanan teu seur kene. Cantikna sabaraha jam dikirna? Kosong gede wae. Istighfarna sabaraha jam? Kosong. Salawatna sabaraha jam? Ya mah wiridan nurutan wae. Kumaha itu udah yang dipikir resep ku pangeran aing teu kalakuan pika sebelum wae pangeran. Sok ti ayeuna rek iraha deui ti ayeuna paksakeun ku urang. Paksa sibukkeun letah urang ku kasaya. Sibukkan lidah kita dengan kebaikan agar tidak disibukkan dengan kemaksiatan. Lamun kurang disibukkan baca Quran, zikir, moal aya waktu keur ngobrol teu pararuguh. Leres. Lamun disibukkan karena kasar. Itulah watak nafsu. Wan nafsu in lam tushghilha bil khair syaghalatka bisyarr. Nafsu itu jika kamu tidak sibukkan dia dengan kebaikan, dia akan menyibukkan kamu dengan keburukan. Kunaon urang kaburu ngobrol teu pararuguh, heuh da teu disibukkeun letah urangna kana kahadean. Teu disibukkeun kana maca Quran, teu disibukkeun kana maca sholawat, teu disibukkeun kana maca istighfar, teu disibukkeun, dianggurkeun. Akhirna weh disibukkeun ku nafsu urang kana kawonan. Madak sibukkeun letah urang teh dipake nu sae. Kemudian waliun sahabi ibadah. Ya, Allah ciptakan ini lidah untuk memberi nasihat kepada hamba-hamba Allah. Oh, nasihatan, ingatan, silih emutan, silih ingatan. Oh, nasihatan, terutama karena diri urang. Tawa urang minta nasihatkan jalmi-jalmi nu saroleh. Sok tong bosen nasihatan. Untuk memberi nasihat kepada hamba-hamba Allah wa yad'uhum bihi ila ta'atihi untuk mengajak mereka hamba-hamba Allah kepada taat kepada Allah. Tuh dengan bisa keluarkeun nasihat lamun aya letahna, aya sorana. Bisa pidato eueuh soraan. Bingung nu kadeke naon ieu nyaritakeun naon terus teh. Mumpung tah letah teh masih kene ku Allah dipaparin sehat, gunakeun keur nganasehatan hamba-hamba Allah supaya daraek taat ka Gusti Allah. Kitu-kitu cenah dipakena teh. Wa yu'arrifahum ma yajibu alaihi min 'azimi haqqih. Yang pikeun mere nyaho ka hamba-hamba Allah naon nu diwajibkeun ku Allah ka maranehna. Kewajiban di Allah sin arapaleun sararea naon wae nu wajib teh parentah Allah teh naon wae larangan Allah naon wae tah su'abul iman sina arapal tuluy deui naon deui kabair sina arapa dosa gede teh sabaraha hiji naon wae dosa gede teh itu parentah Allah nu wajib teh sabaraha hiji naon wae su'abul iman teh tah sing arapal waliyudhira bihi ma fi dhamin hajati di dunya. Hikmahna leta teh pikeun nembongkeun si jalma bi ku eta leta dengan itu lidah ma fi dhamiri apa yang ada di dalam isi hatinya dari kebutuhan duit agama dan dunianya. Fa in istamalu bidzalika kana minasyakirin, jika dia orang tersebut menggunakan itu lidah dengan apa? Dengan membaca zikir, membaca Quran, membaca istighfar, salawat, menasihati hamba-hamba Allah,
mengajak mereka untuk taat kepada Allah, memberitahu kepada mereka mana yang wajib, mana yang haram, memberitahu kepada mereka tentang agama, kewajiban-kewajiban agama, maka orang tersebut tergolong orang-orang yang syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang tersebut orang bersyukur. Kalau bersyukur, Allah sudah janji, wala in syakartum la azidannakum. Nanti lidah kita ini bermanfaat, ya. Diberi kemanfaatan yang yang luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala ketika kita gunakan kepada sesuatu yang diridhai oleh Allah. Wa in syaghalahu wasamalu bi khilafi ma khuliqa kana minadh dhalimin al mu'tadin. Jika orang tersebut menyibukkan lidahnya dan menggunakan lidahnya kepada selain perkara yang diridhai oleh Allah, orang tersebut tergolong orang yang zalim. Tuh, jadi zalim orang teh. Jadi riweuh we jadi jelema zalim teh. Tutuna loba nu nyari hate ku urang. Gara-gara naon? Letahna tah ku urang teu digunakeun kana nu bener. Loba jelema nu nyari hate aku kurang. Nyeri hati mah hese ngubarana beda jeung nyeri awak. Kadang-kadang deui ka maot teu cager-cager nyeri hati mah nyeleki di hati. Eta kadenya tina cariosan dijaga ini. Kemudian bagaimana caranya mengatasi ini penyakit ghibah? Karena ada orang yang memang sudah etik-etik di soleda teh karena ngupat teh. Ngupat teh di soleda. Babari eta mah eta mah di soleda teh ngupat teh. Ada seperti ada. Orang seperti itu ada banyak, bahkan lain ada deui banyak ya. Bagaimana cara ngobatinya agar lisan ini tidak terjerumus kepada ghibah? Nah, Imam Ghazali menjelaskan, ya, innama tu'alaju bima'junil ilmi wal amal. I'lam anna masawiyal akhlaqi kullaha atau kulliha innama tu'alaju bima'junil ilmi wal amal. Ketahuilah sesungguhnya keburukan-keburukan akhlak yang buruk ini bisa diobati dengan apa? Bima'junil ilmi wal amal, dengan kumpulannya ilmu dan amal. Jadi kudunya heula bahayana ngupat sing apa saur Allah kumaha, saur Rasul kumaha, bahayana ngupat raket timbul tos apal sieun da aya sieun teh aya kaduhung tina naon geus apal heula itu apal mah genah pan genah ngupat mah lain. Komo nu diupatna teh jelema nu dipikang ewa ku urang hese eureunna tah upatna teh. Ya, aya jelema dipikang ewa ku urang hese eureunna gitu. Tah mudah-mudahannya Allah ngajaga urang sadayana. Allah ngaraksa urang sadayana tina sagala rupi kamaksiatan zahiran wa batinan, amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab wa ilal marji wal ma'ab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil qudri unsa wa dzakar ma'a ahlil qudri unsa wa dzakar Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima atqiya ulama nuhdha bil khairi wa nugfa kulla syar nuhdha bil khairi wa nugfa kulla syar Rabbana aslih lana kulla syu'un رضا منك العيون واقضي عنا
Mana kulla duyun qabla an ta'ti narusurul manun waghfir istur'an ta akraman satar akraman satar wa salatullah taghshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi hilin nasi shifa كرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار وعلى الصحب المصابيح الغرار يا الله من فاتكن علمك berilah kami ilmu yang berguna, jadikan kami orang yang mengerti pegangan semua beserta keluarga handai tolan tetangga laki perempuan, berilah kami taufik kekuatan mendapat ridha kata perbuatan, berilah kami rizki yang halal, teman bertakwa, diberikan semua kebaikan, dijauhkan segala kejahatan. Ya Allah, beri kami kedamaian hati penuh kegembiraan, hutang-hutang kami Engkau bayarkan sebelum dan menjelang, dosa-dosa kami Engkau ampunkan, hanyalah Engkau pemberi ampunan. Salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi pengajak kebenaran, pembawa kitab, sumber kesembuhan jiwa raga manusia sekalian, serta keluarganya yang mulia. Oh tenang, bendera Allah madina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله نعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك نتوجه إليك بحبيبك المصطفى عندك يا حبيبنا يا سيدنا يا مولانا يا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا نتوسل بك إلى ربك fi hajatina, mengasbatan hajat-hajatna dina manah masing-masing ka Allah subhanahu wa ta'ala.
شفاء الله شفاء أنت في حاجاتنا وسنتنا دينا جعلنا ذرياتنا جعلنا علماء العاملين حسن الخاتمة بجاه سيدنا رسول الله بسر القرآن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان